Tokos jelema ieu nama anu frustasi ye. Begitu dek dagang het kalibat hutang. Tawaran deui sia dek dagang teu hayang nejis aing ka dagang. Ieu ieu di modal embung aing mah sanajan di modalan ge modal sorangan embung, modal batur embung tayang moal aing mah. Kurang emang geus aing mah. Pokona mah gurat batu tolak tilu aing mah jeung dagang. Teu hayang aing mah. Ta eta geus izin jasa. Ngan awalna kunaon eta? Rugi malolo. Eta geus hese tah kos kitu banget. Dipaksakeun dia geus teu hayang mah gajian kumaha. Nah, kuari teh sia da ge digawe di pemerintahan deui jadi PNS tayang. Kunaon emang bong we pokona mah. Ieu mah teu kudu sugak sogok, ieu mah hayang aing mah. Aing mah kajian kumaha ge dititah digawe di pemerintahan bong bae. Emang kunaon ieu? Embung emang geus teu ibadah bae ka Gusti Allah. Emang kunaon? Aing kakara kaluar 7 tahun. Korupsi. Penjara aing mah nya kudu penjara deui bae. Hayang. Pok aing mah greget jasa kan nyeuleuh pamarentah teh greget jasa. Eta jana greget teh timbulna tina pakalakuan sorangan. Wallahu alam sabodo tamangan sakadar sabab-sabab doang. Kadituna jadi deket ka Allah atuh berarti eta jadi batu loncatan teh kos kitu teh tah. Duka deuleu ku urang goreng ternyata jadi bagus orang penjara buat nyana horeng naikkeun derajat. Sumur Kangjeng Kangjeng Nabi Yusuf naikkeun derajat. Penjara jang Kangjeng Nabi Yusuf naikkeun naikkeun derajat dan lain-lain sebagainya. A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walul ahwal waridul intibah, thumma waridul yaqzah, thumma waridus sayr, thumma waridul wisol. Urang tea diperhatikan ku Gusti Allah, diurus ku Gusti Allah, ulah majar teu diurus ku Gusti Allah. Jelema anu ibadah nang Allah, jelema anu maksiat ge meunang Allah, hakikatna manang Allah. Di luar ngaji keur nyaritakeun hakikat kudrat jeung irodat Allah, teu meunang urang ngomongkeun bahwa na maksiat dan Allah. Eta teh sekadar ngajaga adab-adaban, sebab urang dibere ikhtiar. Geus maksiat hakikat nang Allah, cuman aya ikhtiar pandi urang. Nu padahal mun geus datang ka hakikat mah ikhtiar mah leungit sabenerna mah. Sebab loba nu ku urang diikhtiaran jagening kandas. Ikhtiar urang hayang sugih dagang bae, boro-boro sugih horeng model nu aya ku imah-imah bures kabeh. Kurang kumaha ikhtiar. Urangnya ikhtiaran hayang kawin jeung nu geulis janu hidung nu meunang. Lah eta kan berarti ikhtiar urang kandas di jalan. Ye, urang ikhtiar hayang bisa ngaji tapi buh dipaksakeun ge Masya Allah. Jadi otak urang teh kana buelek genep malulu. Hese eta kos itu ikhtiar ikhtiar ikhtiaran kurang supaya sehat sesuai jeung aturan dokter, isuk-isuk lari pagi memehna nginum cai tiis supaya ulah kaserang ku berbagai penyakit, terutama penyakit jantung, penyakit itu paru-paru, oge penyakit ginjal. Memeh sare dianjurkan urang nginum heula seliter atau setengah liter atau segelas gede. Dilaksanakeun eta ngaranna ikhtiar pangheulana kaserang penyakit ginjal eta. Ih, dikumaha coba? Anu teu diikhtiaran mah contona ceuk Imam Ghazali nu edan eueuh dongengna nu edan setruk. Padahal barang daharna ambalaya dipelbak di mana bae eueuh we sugan nu edan penyakit ginjal henteu. Mentak urang ge kudu eedanan. Pikiran, penyakit mah pikiran. Asli nama pikiran. Barang ku urang dicaritakeun setruk tina pikiran munasabah lantaran ieu mah nu setruk teh menteri, nu setruk teh profesor, nu setruk teh doktor, nu setruk teh bangsa direktur, nu setruk teh bangsa big boss, bos jeung bos-bos dah sakali. Tapi ternyata kakarak lahir 2 bulan orok setruk. Mikiran naon tuh orok? Coba ayo. Nah iya geus di luar kabeh kita mah geus bae urusanana urusan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngan secara medis bae hitung-hitunganna kos kitu bae. Nya tah, jadi ketika geus datang ke hakikat mah atuh ikhtiar mah eueuh. Maka jelema nu make masih keneh ngagunakeun ikhtiar moal datang-datang datang ka kiamat ge ka pangapanan ka hakikat moal bisa. Ya hakikat mah geus ngaeuweuhkeun ikhtiar. Je atuh urang coba-coba bae ngeuweuhkeun ikhtiar moal bisa sebab taba datang sorangan. Datang sorangan kumaha? Ieu nu ku urang rek dicaritakeun warid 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 warid. Datang sorangan tama sinar ilahi nu datang nyorot ka hate urang. Nah, pertama nu kamari dicaritakeun warid nu kahiji ialah waridul intibah. Urang batolah, urang taksir anggur-angguran lalawora. Ternyata urang teh ngaji set bae maha kawasa Allah. Kadang urang merenung di imah tanpa ngaji maha kawasa Allah. Ku Allah disorot make waridul intibah ke jero hate sinar ilahi nu datang tahap kahiji waridul intibah. Engke reaksina mun urang disorot ku waridul intibah fayatanabbahu min naumil batalah wa taqsir ila halil jiddi wa tasmir. Engke bakalna urang hudang tina batolah jeung taksir tetadina anggur-angguran ulin teu pararuguh lalawora urusan ka ibadah jeung keakhiratan kok kuari mah jadi nyaan cangcut giling siap luar biasa mengarah kana ibadah. Tah anu ngadatangkeun waridna saha? Allah. Saha eta hese di mana mimitina hese mantak wali jadi wali lamun ditanya di mana mimitina moal nyahoeun. Moal nyahoeun. Seorang solihin di mana mimitina moal nyahoeun. Paling nyana ngajawab abah kula jangan ngaranan kula solihin. Sama solihin tukang toge eta mah tuh. Nah iya solihin jadi wali kumaha eta nyana moal bisa eta mah nang Allah. Aya warid datang pertama waridul intibah. Kamari mah aing resep euya-euyakan jeung batur nonton TV segala ngeridit segala macem-macem ka ngaji embung ka salat embung tiba-tiba mungkin bae neuleuh wajah seorang ahli ibadah yakni solihin, mungkin bae hadir di pengajian, mungkin hadir di maulidan, mungkin bae nyana merenung aing kok kieu bae eta mah terserah masing-masing. Ngan Allah nyorotkeun waridul intibah srot hayang neuleuh masjid kuari mah nikmat, kamari mah neuleuh masjid benci jasa. Lamun nerebar nah ini makanan gua nih, waduh waduh waduh. Kamari mah lamun ngadenge bae aya rang daja herang wah geus ketap bae, waduh ini tongtolang ye, tongtolang nangka ye. Sabita ke arah kadinya. Kamari mah lamun neuleuh nu ngengelek hayam wah iya ye batur aing. Kamari mah lamun neuleuh nu main gaplek nah sia. Kamari mah mun aya nu main bola di TV ah geus tarohan jeung aing. Selalu kitu kok tiba-tiba kuari benci neuleuh nu kos kitu, benci neuleuh hotel, benci neuleuh bar, benci neuleuh nightclub, benci neuleuh awewe awewe teh kecuali nu susuna gede ulu beres. Emang Habib mah kos kitu blow on. Aduh. Kuari mah resep mun neuleuh masjid teh. Beuh ngeunah-ngeunah mah teh masjidnya, nikmat amat urang lamun salat di dinya. Beuh Masya Allah. Ngeunaheun amat mun iktikaf di dinya. Kamari mah teu boga pikiran kos kitu. Sir bae itu jelema deuk kamarana ngaji ka Cilongok. Ah aing hayang ngaji ah. Di mana eta ngajina cicingna ulah loba tatanya di ditu bae ka ditu heulanan. Lain mahi keneh tante majelis geura ka ditu bae ulah loba tatanya. Barang datang ka dieu, oh jangan ngampar di tukang sate horeng. Milu aing, aing salah sahiji personil tukang sate. Geus 3 tahun ngaji, ka beungeut kiaina mah teu nyaho. Tapi beungeut tukang wuduk bae jeung beungeut tukang sate. Apa masalah? Nyana disorotna kakarak datang ka tukang sate doang. Ah, ieu mah kacaritakeun ngaji bae jaheuhnya. Allah mere. Begitu ngaji teh aya anu langsung nyaritakeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, hukum-hukum dina fikih, kisah-kisah teh ji ditambahan sorotan-sorotan cahaya ilahina, tambah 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 aya nu kieu sial tak kiai. Ye kurang nyarekanan aing geus saya mau moal ngaji deui dicabut deui. Nu kamari sorotanana goblok teh mah kiai nyaritakeun kiai Golkar pan aing eta kiai Golkar. Geus moal ngaji deui aing mah dicabut deui. Pajar bebeneran murmung aing mah lain nyaritakeun kiai Golkar lalagaan bener. Puguh. Nyaputnya. Cekun Haji Pudoli sepi gua hari geus kegiatan. Sakedeng depot tenang. Orang bakal naon sakedeng ni pilpres, sakedeng ni mah rada gede ieu mah ya. Nah, iya iya. Nur ilahi waridul intibat tadi nak resep di arah kenca kuari resep di arah katuhu. Tadi nanya bar nu resep kuari neuleuh mushola jeung neuleuh masjid. Bakam aya digerak hate je geus rusak ye. Tihang-tihangna aing boga duit ye. Ganti bae kitu ku aing tihang. Ieu mah marmer goreng-goreng ye ojol ye. Ku aing dijual ye. Wah, bloon di bae. Tah eta teh nu ngageserkeun pikiran kitu saha eta satah warid. Allah teh nu boga rahasia ti mana datangna wallahu alam. Eta mah hese jaritakeun da ti mana datangna hese. Aya nu ngalamun ngan sabab-sababna ti urang, aya anu gede hutang heula. Begitu geus teu ungkulan mayar nyana ngarenung, aing mah ningali ibadah bae ka Allah. Kumaha kunaon? Hutang ambalaya. Ngajuk kudu kumaha tuh lah aing geus pasang badan bae. Dan itu sawah ya, jang anak. Imah jang anak, sawah jang anak, aing mah pasang badan bae paling ge 2 tahun lah geus atau 3 tahun jeung teuing lah daripada anak terlantar. Aing deuk ibadah bae akurat. Geus aing mah kadanan batur rumah cek nyana teh wali mah dedengean aing ka guha segala ka gunung geus aing mah di jero penjara bae. Hi, atuh di jero penjara bener salatna getol. Allahu akbar, Allah keluar penjara maling deui. Yuk keur carita nang saha sabab gede hutang sababna rucah jeung pamajikan kawin deui cerai kawin deui cerai kawin deui cerai kuari di sidang kuno kolot pan di sidang kuno kolot mah sarua aleuwih tibatan di sidang ku Kapolda leuwih atuh nu mantek nu nyandung mah aya paribasa beuh nu nyandung mah eta datang ka nu kolot sarua jeung datang ka Kapolres berat ka nu kolot teh ah asana aing di interview ieu. Waduh, kudu kolot bener bae. Assalamualaikum. Pan soreat balik na subuh-subuh kieu atuh tes mana? Tuh bener bae. Eh, tes silaturahmi. Pan silaturahmi sudah datang ka subuh kieu. Emang teh waktu jembeli, jembeli. Emang teu make jam. Tuh bener bae. Ja polsek deui mah teu kitu ka polsek. Ieu mah leuwih tuh ka polsek ieu mah. Meureun kapten bisa ieu mah. Guys, haramat. Mobil mana mobil? Bawa ku supir. Itu lain bawa ka dieu, ku supir bae. Tuh, pan bener bae. Lain gitu karunya sekian lain karunya karunya. Eta mah pan banda tatalang raga. Kumaha lamun dicokot ke ka ditu, pugu geus digadekeun. Pake kawin deui jeung nu ngora jeung orang Subang. Aduh, bener bae. Kajahoan we eta irung nu kolot teh kos kitu tah. Beuh, luar biasa hebat jasa. Wah, hebat. Bener bae, tapi ulah ngalawan lamun keur urang di non kitu ngaranna BAP ku nu kolot. Ulah ngalawan, ngalawan atuh tsunami. Ulah geus bae emang ngaku bae di jero hati mah emang euy geus. Sanajan kunyana ditakolan ge hulu urang. Ya kajen aing mah. Pencit aing ge ta golok ta golok. Lamun urang masih kena bisa ngalawan ka nu kolot ulah nyandung. Ah itu nu kolot atuh urang ulah mun dicarekan ku nu kolot ge cicing bae ge. Engke ge nyana ge leuleus. Leuleus ge ge isuk gopoe kitu deui, carekan deui, kitu deui, carekan deui. Cek nyana, lah dicarekan ge sakitu teu hayang nyarekan aing. Eta nu dimaksud. Aduh, aing sarua jeung magansia ye. Ente mah dongeng doang, dongeng tinu nyandung kararitu. Cek nu nyandung atuh lamun masih kene ceuli ngadengekeun ka omongan jelema tuh moal beres. Ceuli cocokan. Ulah ngadengekeun sasabo penting mah nyana mah senan kitu ngaranna bunga hulu luhur, bunga hulu handap sakitu wae. Tah, ieu nu ngadatangkeun waridul intibah teh rahasia Allah tamah sasaha ge moal aya nu bisaeun. Sebab nu Allah, nur ilahi na nu Allah nu ngadatangkeun ge Allah. Sababna eueuh nu nyaho ngan sakadar ahli sufi ge nyaritakeun ke mungkin tina gede hutang, mungkin tina acak-acakan keluarga, mungkin tina dagang teu beres, mungkin tina berpolitik teu beres. Eta kaasukeunana tina pelampiasan. Akur bae masalah pelampiasan ge pelampiasan haju ka Allah mah. Nu matak loba nu nyaritakeun sufi mah orang-orang sakit hati. Tiga coba tidak uraian-uraian bangsa mahasiswa baik dalam negeri maupun luar negeri. Sufi itu adalah pelampiasan sakit hati, kandas dalam berpolitik, kandas berekonomi, kandas berwarga. Nah, manena jalan satu-satunya menenangkan diri melalui sufi. Bisa, oh masalah. Aya nu berangkat di awal. Henteu urusanana lain urusan politik, ekonomi, budaya lain. Ieu mah emang geus neuk neuleuh bae mata hate teh ka Gusti Allah. Datanglah waridul intibah, kuari bergeser, meninggalkan dunia hitam ke dunia putih. Geus kuari mengaji getol maca Quran daek nu daek ngadaekeun maca Quran lain urang Allah. Aya nur ilahi, sorotan cahaya ilahi. Ira Arifin Ilham. Yes, kuari geus teh geus hudang teh kuarinya ta eta kakarak awalan ta ieu secara umum ge gitu bae, secara umum ge sarua baik jalur khusus maupun jalur umum kitu bae tah waridul intibah. Kuari geus aya dina jalur ta lempeng je loba ngalamun ja jageninganan urang teh kudu selalu inget ka Gusti Allah melalui tafakur alam-alam kabeh ge ieu teh nangieun Allah. Langit katut esina, bumi katut esina, berbagai dadamelan Allah teh aya kudrat Allah. Tafakuran ah ku urang, tapi kan hese can aya bantuan Allah mah. Nu mantak kabeh ge para wali Allah lain nang abdi Allah. Sebab lawan mun di aku bae haji bae turun. Teu meunang di aku kabeh nang Allah. Nah kuari mun boga guru khusus mah ieu nya zikir, ieu nya tafakur, ieu nya muraqabah, ieu nya yes terus berangkat ieu cerita jalur khusus. Nya hidmat ka guru mulai geus waridul intibah lantaran dibere jalur khusus ku guru kuari turunlah waridul yaqzah kasorot ku Gusti Allah ku waridul yaqzah sinar ilahi nu datang anu mantak ngageuing nangikeun ngahudangkeun tina naumil goflah ila halati dzikri daim. Terus we kuari mah zikir bae. Urang lamun nyaritakeun awak di mana tapi hate zikir, awak keur kumaha tapi hate zikir, bagi nu encan guguru hese. Tapi geus boga guru nyana dibere ku Gusti Allah babari. Keur kumaha bae sebab naon dipadu antara zikir, tafakur jeung muraqabah eta teh dihijikeun di golbu sehingga bundel Allah anu ngagurak gerakeunana disorotlah ku waridul yaqzah. Dengan waridul yaqzah nyana selalu zikir ka Gusti Allah. Didinya geus mulai boga perasaan awak mah awak, roh mah roh. Roh teh kapan diurus sehingga roh teh hirup. Kehirupan roh nu aya di awak urang teh ngabutuhkeun dahar, barang daharna berbentuk ibadah di luar ibadah mahdoh salat, puasa jeung haji. Nah, ieu adalah aya ibadah fadilah fadilah jeung sunnah. Ieu ngaranna zikir, zikir, zikir. Jadi roh selalu zikir ka Gusti Allah 24 jam. Selain tidur nyana selalu inget ka Allah. Ketika manehanana poho ka Allah, geus ngajadikeun dosa bagi dirinya. Poho ka Allah teh dosa, nga istighfaran poho ka Allah teh eureun-eureun nyana istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah, terus be istighfar ka Gusti Allah. Nga istighfaran naon? Mun urang mah nga istighfaran mata, nga istighfaran ceuli, nga istighfaran irung, sungut jeung sajabana. Nyana mah lain, nga istighfaran golbu nu poho ka Gusti Allah. Geus luhur kan berarti. Geus tah, mulai ti dieu geus lain deui kahirupanana teh. Ieu mah geus bangun lain deui, nyana mah ngobrol bae, tapi kok lain deui, leumpang mah leumpang kok lain deui, bareng mah bareng jeung urang samobil tapi kok lain deui, dahar mah dahar tapi kok lain deui. Nah, lantaran naon? Rohna hirup selalu jeung Gusti Allah bae. Ilah waridul yaqdhah. Nang saha tah nyorotkeun waridul yaqdhah? Wallahu a'lam. Di mana mimitina? Wallahu a'lam. Nu jelas nang Allah eta. Nyana kumaha mimitina teu nyaho, sebab datang na kos kitu mah kadang keur ngedeng, kadang keur diu, kadang keur leumpang, kadang keur di jero salat, kadang keur di paramean. Kumaha Allah merena bae. Geus heseeun teh mah wali ge kos kitu gan. Ih, rarasaan keur anu teh celecep bae ka jero hate teh, manggih dedeleuan anu koneng. Eh, lain deui, semampai tah bangun. Tah eta urang teh merenung keur ngaji, keur halqohan maulidan, keur rajaban misalna, rahasia Allah, atau keur di tengah-tengah itu kerumunan halayak rame. Ieu jelema rame amat, du neuleuh itu, neuleuh ieu, neuleuh itu. Ieu tenang Allah kajian ku kumaha ge digerakkeun ku Gusti Allah. Ketika nyana boga pikiran kitu, disorot ku Allah ku nurul yaqo, serot. Duh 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 duh, cak sieun amat, sieun. Baliklah, balik, balik, balik. Guna aja eh bisi tsunami cak kieu. Balik, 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 datang ka imah ngalamun. Loba kan nu kitu, loba tah nu kos kitu, loba jasa. Masya Allah. Nah, iyalah, ngan disimpulkan ku ahli thoriqoh, ahli sufi, lolobana sorotan-sorotan kos kitu teh ketika berhadapan jeung ahli Allah, pantulan tina wajah ahli Allah nyorot ka urang sehingga urang hayang ibadah. Jadi 90% neuleuh wajah ahli Allah. Nu mantak aya bae saha jelema nu neuleuh ulama pan aya tah. Babari tah di Sarah Sitin aya lah dikata man ro'al ulama, man ro'a, saha jelema nu neuleuh wajah ulama sarua jeung ibadah 1000 tahun, sarua jeung baca Quran, sarua jeung macam-macam. Neuleuh batan neuleuh wajah atuh, wajah ulamana ulah wajah Golkar. Namun urang neuleuh wajah ulama anu di Golkar atau makin bloon botong, makin ciut awak urang teh, makin naon kitu ngaranna, oh, makin makin mengkerut, makin mengkerut. Kos kieu bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. De jasia heeh diok ki Golkar ya. Ke mana tuh silaturahmi kula ka dieu? Eh, saya mobil anyar deh ieu. Ngeridit. Ye. Aing panyokoteun ku sia. Panyokoteun saudara-saudara aku jeung sia tak kitu tah. Aju bayaran ku sia. Ye, panca kurang barang balik teh sial-sial teuing teh si kiai. Ye, aing kaduhung silaturahmi. Kaduhungeun tah lantaran naon? Beban. Beban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adena sia ka dieu. Kunaon emang? Bikin surat ieu. Surat naon tuh? Ulah loba omong si kanyawan kudu di imah. Emang kunaon gitu? Aing geus kawin. Eh, rahasia bae ieu. Malam ieu moal bisa ka ditu gitu. Waduh, ketat jasa gitu. Eh, aing mah kaduhung aing ka dieu cek teh. Kunaon? Tungtung mah aing dibebani. Tah, eta kos kitu mah lain ahli Allah. Lain ahli Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mobil geus anyar deui. Aduh, maksakeun ke kredit. Nah, siapa? Ulah ngeridit, kumaha mun isuk pae. Geus ku sia tamatkeun kreditan eta kade jang mama teh mah. Lama blonde beta mah gitu. Eueuh ke arah akhirat teh, eueuh ke arah akhirat. Atuh tah mah neuleuh wajah kos kitu kan teh. Coba deuleu tafsiranana. Deuleu tafsiran tata. Di tafsiran neuleuh wajah ulama, apakah ulama zahir apa ulama batin? Ulama batin. Tah teh nu mantak urang neuleuh wajah kiai haju urang diganjar ku neuleuhna doang lantaran aya pantulan ilahi nu nyorot di wajahnya na ka diri. Urang kieu bae ulah hese-hese ke zaman Aang Nuh aya teu sanggup jasa urang ka Aang Nuh. Dina sanggupna ge urang ati-ati besi dicarekan di deuleu doang sieun jasa lantaran aya pantulan dina matana. Urang balik tidinya alhamdulillah aing salamet lah ini bener ku ari malah sieun ceuk tuh menang saha eta kos kitu. Urang ka Abuya bae kadinya teh embung sorangan kunaon sih beuh carekan aing babarengan bae jeung sia carekan hiji carekan kabeh. Neuleuh urang masyaallah bener balik ka imah leket teh hate teh masyaallah nya nya geus tersepeun kana dunya. Kadanan aing caranya nama lah aing ngadegetan nyana bae neuleuh deui nyana indah jasa nikmat jasa tuh pantulan nang saha eta warid eta datang nang saha teu kanyawan tah sabab-sababna mah kos kitu tah atawa macaan kitab-kitab ahli Allah atau urang ngadengekeun kisah-kisah ahli Allah eta warid teh deket jasa datangna. Nah eta lah geus disimpulkeun ku ahli thariqah semacam eta lah datangna warid-warid sinar ilahi sinar ilahi sinar ilahi teh datangna walaupun ti Gusti Allah sababna lolobana dina halqah-halqah ahli Allah. Sok urang datang ka dinya itu kiai eta geus ganti deui mobilna bagus. Sabar duitnya kos kitu aing nurutan kiai eta lah. Urang datang deui ka dinya kiai mah geus tilu mobilna je aing we nu usaha hiji keneh nya geus tilu. Wah tidak akan kubiarkan ku kejar coba duniamu. Waduh ta eta kiai lain nuturkeun lain nungtun ke arah akhirat tapi nungtun ke arah dunia. Waalaikumsalam. Sia masih kene di MUI desa. Naik atuh sia. Di buku ka dieu ge maksudna hayang naik buku. Ah geus ku aing ditaikeun asal aya duit bae teu kudu gede lah 50 juta geus ku aing diangkat sia. Itu aing ge ieu naik ke provinsi lain sembarangan ieu teh nyogok. Kos kieu teh hese kuari mah teu nyogok mah. Oh, atuh kitu kan pod. Nah, ya pudoli ge titah nyogok hayang jadi MUI nya na ieu. Ulah pod. Sia cek pudoli teh. Henteu nya mah. Ayo kudu nyogok mah kecuali dijadikeun. Ulah, ulah jadi gua sih keur carita ta eta teh kos kitu teh dunia arah. Pencari lamun ieu nagara eueuh kiaian deuk kumaha bener jasa. Nu enggeus-enggeus gabenerkeun henteu kana kasalahan pamarentah. Nu enggeus-enggeus jadi panutan apa henteu tinggal kitu bae lamun maneh siap los, lamun teu siap ka bawah sia ka ditu caah. Tinggal kitu bae dek bener henteu jadi MUI-na. Sabaraha anu kudu ditangani ku MUI di Indonesia teh mampu teu sia, lamun teu mampu atuh dikenaonan. Lamun endek ka Allah aya kitu mah dek ganti ban atuh los. Ieu mah keur carita endek ka Allah jurusan ka dinya mah. Aya kitu mah hayang kapangkatan aing dunya atuh emang parantina ka dieu los. Keur carita mun hayang deket ka Allah eueuh jalur make MUI eueuh. Ye jasta waridul yaqzoh ye kuari mah hudang min naumil ghaflah ila halati zikrid daim. Kuari mah zikir bae. Endek langsung ka Allah ah sebab ieu geus ngeunaheun rasaan teh. Pemikiran-pemikiran langsung ka Gusti Allah bae ner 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 ku ngeunaheun. Sehingga neuleuh deui ka jam neuleuh deui ka jam kocan aya azan keneh bae ditungguan azan teh hayang geura balik maksudna mah. Tah eta teh adang saha ngagerakeun kitu kok aya rindu sih ka azan, kok aya rindu tih ka salat. Contoh kieu. Urang kuari di dieu mah biasa-biasa begitu ka Makkah azan ditunggu-tunggu warid ku Allah disorot set. Kunaon atuh di Mekah doang ta waridul yaqzoh teh atau teu waridul yaqzoh kan nu kahiji heulanan teh mah waridul intibah. Ta eta teh di Mekah mah aya urang giat eta teh urang po ka dieu ka ditu suara azan didengekeun diperhatikeun malah deuk ka pasar ge moal kaburu mending ka masjid heula eta teh nang saha kos kitu. Kunaon barang ngincek dari negeri Indonesia, barang kapal Garuda turun landing di Soekarno Hatta, wong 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 ngadadahan gawe. Wih, Haji Soleh, dadah Haji Arif, dadah. Iya. Beres. So, pulang, pulang. Biasa kene tambah salat masih kene. Wah, salat kedatangan ti ditu kita ti Mekah teh masih dilaksanakan keneh bae. Wallah, luar biasa. Kas bae budak mesin dek zohor zohor bae mama ieu naon karang-karana carape. Maghrib biasa ke masjid, nungguan ka Isa, subuh bisa nganti lupa doang. Ka dituna ti heula ti heula bae ti heula ti heula. Ka dieu mah ngabonceng si Mbah deui. Dicabut deui tawarid teh, dicabut deui ku Allah. Di Mekah mah dibere ku Allah. Malah meureun aya nu datang ka Waridul Yaqzoh, tapi ketika datang deui ke Indonesia, ieu tanah Indonesia tanah bangpa atau diri urang. Ye, cek Indonesia nyalahkeun aing sia. Ulah disalahkeun tadi mah. Aing mah jadi ciptakeun ku Allah jak kieu teu saeutik pan lain sia nu jadi wali di nagri aing cak Indonesia. Oh, berarti aing na cabut ku Allah teu karasa. Dicabut ku Allah waridul intiba, dicabut waridul yaqzoh. Masya Allah. Nah, ieu keur carita perbandingan di Mekah mah kok giat, neuleuh masjid kok indah, cicing di masjid kok betah. Ndek ka pasar ge utang itung moal kaburu maning ka masjid heula. Eta teh nang saha eta kos kitu? Masya Allah karim. Disorot ku Gusti Allah waridul intibah, waridul yaqzoh. Begitu landing di Indonesia, cabut deui ku Gusti Allah. Gas, cabut deui eueuh rasa nikmat. Nah, ieu mah terus ya geus ngeunaheun ieu nikmat ieu. Roh teh geus ka Allah bae, galbu ka Allah bae. Aduh, ngeunaheun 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 ngeunaheun. Ah, dek langsung ka Gusti Allah lantaran aya nu nungtul disorot ku Gusti Allah waridus sair. Berangkat lalampahan menuju wusul ilallah. Berarti ditinggalkeun makhluk, dunia, nafsu jeung setan. Akibatna jeung efekna ketika Allah mere waridus sair fayatajarradu minal alaiki, narima sepinya na, ucutannya na, sorangannya na, keluarnya na minal alaik, tidak berbagai gangguan-gangguan, yakni makhluk, yakni dunia, yakni nafsu, yakni setan. Litasruqu alaihi anwarul haqaiq, supaya moncorong nur-nur hakikat. Geus jana teh kuari mah bisa kieu ye je kunaon jelema resep kana dunya, pan dunya mah cak Kangjeng Nabi ge bangke, pan dunya mah cak Kangjeng Nabi ge aib, cak Sayyidina Ali ad-dunya jipah, bangke. Itu kenapa kunaon nenegan dunianya pan bangke, nyana geus boga rasa bahwa dunia hina, bahwa dunia bangke, bahwa dunia ijid. Cak Gusti Allah ketika aing timimiti aing nyieun dunia teu pernah ngalirik aing kana kaduniaan, teu pernah ngalirik aing kana dunia. Aing neuleukeun sia resep henteu kana dunia, jang nyoba ka sia. Gusti Allah pan ngomong kitu pas dijieun, saprak dijieun aing teu pernah mentolelir kana dunia. Kunaon atuh urang dedesekan kana dunia? Bagi jelema nu geus sair ilallah nyana nyeungserikeun sebab dirina geus teresep kana dunia, boga rasa di dirina dunia hina, boga rasa di dirina dunia kocomberan, boga rasa di dirina bahwa makhluk ieu adalah suatu gangguan, bahwa makhluk ieu adalah rintangan. Nyana teh breng berangkat ka Allah ninggalkeun dunia lantaran nyana dibere ku Gusti Allah dunia teh jore hina. Nyana berangkat ka Gusti Allah teng ninggalkeun makhluk lantaran dibere rasa ku Gusti Allah bahwa makhluk eta ngaganggu. Nyana berangkat ka Gusti Allah teng bisa merangan hawa nafsu, nafsu ku nyana disia-siakeun, nyana dengan aman berangkat ka Gusti Allah. Etalah ngaranna waridu sair. Nu mere waridu sair saha? Mun ditanya tawaliullah saha nu mere? Wallahu alam. Di mana mimitina? Wallahu alam. Nu merena mah Gusti Allah ngan ngamimitina wallahu alam. Tuh hese teh nyana hese. Hese ketika urang ngejar dunia nyana mah ngajauhan tina dunia. Urang kuaring nyieun jaringan hayang jeung makhluk, justru nyana mah ngejat ngajauhan tina makhluk. Eta boga rasa ngajauhan ti makhluk, ngajauhan dunia, aya waridu sair nang saha? Nang Allah. Iraha mimitina? Wallahu alam. Rahasia Allah. Nu matak hidayah teh waduh bisa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sanyana anjeun Muhammad moal bisa mere pituduh ka jelema nu ku anjeun dipeka cinta. Abu Jahal sejuta, Abu Thalib sejuta kali maneh karunya deudeuh nyaah ka mamang maneh nu ngaran Abu Thalib, tetep bae. Walakin Allah yahdi may yasha. Aing anu boga hidayah mah siapa siapa bae, anjeun mah anjeun bae Muhammad sejuta kali deudeuh jeung nyaah ka paman anjeun teu dibere ku aing, gas tinggalkeun. Ceuri Kangjeng Nabi, kapan lantaran mamang nu ngurus nyana ieu teh teu dibere warid ku Gusti Allah. Mimiti waridul intiba nang Allah, iraha datangna wallahu alam. Nomor kedua waridul yaqzo menang Allah, iraha datangna wallahu alam. Nomor kedua waridul sair nang Allah, iraha datangna wallahu alam. Urang kadang-kadang kan tek bae nginahin jasa hudang jam sabaraha? Jam 2. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngadenge dongeng-dongeng wali mah jam 2 teh pakai ibadah, ngadenge surahan-surahan di pengajian, euweuh hiji wali nu pentingna molor bae. Kadenge ku aing unggal-unggal kiai nyurahkeun deuh ye dibere hudang nikmat amat mandi nyana lantaran tadi mantes bersenggama jeung pamajikan, mandi junub mau di beres mandi ngala wudu, terus make sesengitan salat, Allahu Akbar, tahajud, Allahu Akbar, terus baca Quran atau reupaya sudang subuh isuk-isuk nikmat jasa. Nang saha nu mere ngeunaheun, nu mere hudang? Jalamun teh dihudangkeun mah utuh ku Allah moal bisa, moal bisa. Adapun engke sabab-sabab hudangna mungkin bae galedeg ngejeger, mungkin bae aya angin atau aya beurit, buka lawang beurit asup, not sial ta beurit hudang jam 2 hadena aya beurit tuh kurang disial-sial. Tapi lamun geus sering jasa urang hudang istiqomah, ketika urang teu hudang aya kege nu ngahudangkeun, aya kege. Urang sarajan beja ke pamajikan, pangudangkeun nya jam 3 nya, heeh atuh pamajikan molor, urang kerek atuh. Hese eta mah teu bisa diandalkeun pamajikan mah. Urang ngandalkeun hudang ka pamajikan, oh atuh sarua jeung nitipkeun lauk ka ucing, sarua eta mah kos kitu mah atuh. Tapi ku Allah kayak dihudangkeun, sok aya ngimpi, sok aya nanaon macem-macem gah. Aya nu langsung dihudangkeun bae teh ku khadam urang, dihudangkeun teh di toelan tuh, di toelan suku urang, urang hudang barang hudang jija pocong atuh lain tahajud atuh ngaringkuk deui eta mah tuh kos kitu mah. Nah iyalah, eta mah geus rahasia Allah. Hese nyarita ieu keur carita hudang ti peuting nang saha ngahudangkeun? Andai kata ku Gusti teh dihudangkeun mah henteu. Ketika urang berpikirna je ahli-ahli Allah mah ibadah eta saha nu boga pikir mikiran gitu? Haji urang salat ngarasa nikmat, ngarasa tentrem, mungkin bisa saminggu, mungkin 2 bulan, kabelah dia lop deui, henteu deui. Nyana mikir ke kamari mah aing ngeunaheun tah salat, kok kuari mah tilok hudang-hudang acan boro-boro tahajud subuh ge henteu aing jam 7 bae dicabut deui. Berarti teh ku Allah teh disorot, dicabut, disorot, dicabut, dah cabut bae henteu bae tungtungna ka dieu. Aya nu disorot deh, sorot langgang. Nah, Allah Masya Allah karim eta lah hese tadi kos itu teh rahasia Allah. Nah, ketika orang dibere ngeunah nikmat nang Allah sing ada eta teh cahaya ilahi disebut cak hikam warid, geus waridul intibah kakarak tergeuing kuari mah tina tadi da abrut-abrutan kuari jadi bener, geus bener waridul yaqzah kuari mantep jasa ibadah sehingga zikir bae, geus zikir bae dibere ku Gusti Allah waridul sair sehingga nyana ngarasa hina diri, ngarasa hina ka dunya. Hese tah kos kitu mah perasaan embung, oh kos kieu sia nek hayang kawin kan, heeh iya iya kadi kadi ku aing diajak, ayo berangkat, ayo. Nah, datang ke awewe suguhan nyuguhan awewe mana awewe eta eta teh rebutan kabehan teh harayang, ngan aing diberatkeun ku bapana besi aya nu cocok bawa ka dieu tah sia pilihanana. Ieu teh lain lalagaan, deuleu coba ge data otentikna anu daftar kadinya tuh. Kahiji urutan pertama Habib Rozak, oh aya kan tuh, kan ieu ditolak kabeh. Nah, ieu mah sia je cek jare teh aing mah teu bogo teh kos kitu mah. Teu, irung nu mancung kadeuleuna pengek, mata bulu mata nu betik kadeuleuna jocong, semampai kadeuleuna kunyana teh gendut. Hese tah geus embung bae, embung. embung teh eta bukan perasaan, perasaan diri sehingga teu bogoh eta mah hese datang ti mana teu bisa. Eta mah ngan sakadar carita doang. Cinta itu dari mata turun ke hati. Nih. Tah eta teh jadi begitu neuleuh teh teu bogoh. Padahal mah geulis tapi kok teu bogoh, wallahu alam. Rahasia Allah. Meureun lain jodoh. Begitu dibawa deh coba kanu ieu ya, 100 sia kanu eta embung mah. Barang di ieu bae cek jana. Padahal mah nya gendut. Nya hideung, mata bolotot coba. Tapi saya, ih, tercantik di dunia ini mah. Waduh, sejuta bintang di langit ini yang bercahaya ke dunia. Blonde coba eta. Tak salah eta rahasia Allah. Tah eta keur carita pandangan-pandangan tentang kecantikan. Nah, kuari pandangan-pandangan tentang ijidna dunia ieu mah sangat sensitif. Lamun lain jelema anu mantap jasa ka Gusti Allah, hese eta mah. Pokos jelema ieu nama anu frustasi ye. Begitu dak dagang het kalibat hutang. Tawaran deui sia dek dagang teu hayang nejis aing ka dagang. Ieu ieu di modal lambung aing mah sanajan di modalan ge modal sorangan mung, modal batur mung tayang wah aing mah. Kurang emang geus aing mah. Pokona mah gurat batu tolak tilu aing mah jeung dagang. Teu hayang aing mah. Ta eta geus ijid jasa. Ngan awalna kunaon eta? Rugi malolo. Eta geus hese tah kos kitu banget. Dipaksakeun dia geus teu hayang mah gajian kumaha ge. Nah, kuari teh sia da ge digawe di pemerintahan deui jadi PNS tayang. Kunaon emang bong we pokona mah. Ieu mah teu kudu sugak sogok, ieu mah hayang aing mah. Aing mah kajian kumaha ge ditita digawe di pemerintahan bong bae. Emang kunaon ieu embung emang geus ibadah bae ka Gusti Allah. Emang kunaon aing kakara kaluar 7 tahun. Korupsi. Penjara aing mah nya kudu penjara deui bae. Hayang. Pokokna aing mah greget jasa kanyeuleuh pemerintah teh greget jasa. Eta jana greget teh timbulna tina pakalakuan sorangan. Wallahu alam sabodo tamangan sakadar sabab-sabab doang. Kadituna jadi deket ka Allah atuh berarti eta jadi batu loncatan teh kos kitu teh tah. Duka deuleu ku urang goreng ternyata jadi bagus orang penjara buat nyana horeng naikkeun derajat. Sumur Kangjeng Kangjeng Nabi Yusuf naikkeun derajat. Penjara jang Kangjeng Nabi Yusuf naikkeun derajat dan lain-lain sebagainya. Kabeh gunung kabeh ge ieu bangsa oh, nabi-nabi mun didongengkeun ti mimiti Nabi Adam terus datang ka Kangjeng Nabi urang kabeh ge aya sejarahna gunung kabeh. Gunung leuweung gunung leuweung eueuh bae hiji nabi henteu di gunung eueuh. Baca coba ge sejarahna gunung bae Kangjeng Nabi Ibrahim anu tadi didongengkeun ku urang orok kene geus di gunung. Orok kene geus diteundeun di gunung rahasia Allah. Gunungna aya kabeh di Timur Tengah aya di Irak. Gunung na kabeh aya di Baghdad, di Mesir, gunung kabeh di Yaman, di Mekah. Geus puguh Kangjeng Nabi urang. Kabeh nyilib bae kabeh ka gunung bae. Kangjeng Nabi Ibrahim mah ti lahir geus di gunung. Coba eta. Urang mah kuari teh ka gunung teh embung. Aya ge ka Gunung Santri deuk meuli sao. Deuk meuli sao deuk ibadah tah urang mah. Masyaallah nu mantak aya amanatna para nabi teh. Coba jieun di imah sorangan ai teu kuat ka gunung mah teu kuat ka leuweung di imah sorangan bae nyieun kamar paranti sorangan abeh ngeunaheun ke budak carerik pamajikan bawa ka dinya tenang. Atuh sia mah ka dinya bae si pikiranna heran aing mah dititah ibadah kholwah teh asing jasa asing padahal amanat para nabi. Coba di gunung kabeh turun Kangjeng Nabi Adam di gunung. Geus dimimitian Kangjeng Nabi Adam turunna di gunung, lain di kota Kangjeng Nabi di gunung, rahasia Allah. Kangjeng Nabi Idris gunung, Kangjeng Nabi Nuh gunung ke cerita-cerita orang eta judi yuni, judi teh gunung, gunung judi. Gunung Judi da eta ngaranna di Araroh mana Turki ke urang lamun datang ka dongeng Kangjeng Nabi Nuh eta ke aya Gunung Judi ngaranna. Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Musa kapan Gunung Tursina, watini wa zaitun, wa turisina gunung. Kangjeng Nabi Ibrahim nu tadi caritakeun geus gunung. Kangjeng Nabi Isa engke aya gunung deui. Kangjeng Nabi urang di gunung. Nah, nu mantak ke wayahna coba urang ka Gunung Karang teangan coba sumur 7. Udoling geus tah mandi sumur 7 nya na. Nyaputnya. Ngan aja teu kataekan jadi dukun teu kataekan. Eueuh caian punnya. Bejana ka ditu teh bejana cenah. Mun aya caian engke urang bakal jamuga. Bahasana ge jamuga lain berkah. Jamuga, pan bahasa jamuga mah teh bahasa dukun. Jamuga. Tah. Tah eta kos kitu tah. Eta, tapi eta sejarahna teu sambarangan Gunung Sumur Tujuh teh lain-lain lain lalagaan. Aya sejarahna. Eta gunung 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 nah eta menyepi padahal Allah mah atuh teu kudu ka gunung, tapi kok bisa kos kitu unggal-unggal nabi. Hajupan eta Ashabul Kahfi berangkat naon karena ngasingkeun diri ka gunung. Je eta Ashabul Kahfi teh ngaranna kang pirang-pirang kang anduene guha di gunung ayana. Gunung nu mantak wayahna balik ti dieu urang neangan gunung. Neangan gunung mun hese bae gunung nu di imah bae nu dua. Guys, cek urang teh ieu aing titah ku kiai neangan gunung hese. Ieu bae lah hutan aya di handap ieu gunungna. Aduh. Ieu keur carita warid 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 warid. Nah, hese. Tapi ayang ke teknis-teknis supaya datang warid. Ieu lah ngaranna thoriqoh, eta ngaranna jalur khusus menuju Allah make teknis-teknis tersendiri asal kuat dirina. Dek pepegatan jeung dunia teh diijid-ijid ge aya teu boga teknis mah tuh hese bae. Urang cek aing cek kiai cenah dunia jore cak aing mah eta mio sakitu herang. Heran aing mah tak kiai bohong berarti. Tita ulah resep ka Innova jasa aing mah boko nu anyar nongtot saeutik eta. Ini ja bagus jasa. Aing mah berani kajian kuku mah ge ngridit ke ku resep. Cenah sa kiai eta ja hina, jore, bangke, jasa aing mah mantep jasa. Wow, maka ding aya sidian di jerona. Mano bisa ngalegedai jasa. Ya Allah ya Robi. Fortuner kumaha jerona eta pun Fortuner. Jore-jore ge bagus. Oh, can boga teknis. Geus, nyieun lah urang mah thoriqoh ngaranna jalur khusus sabak dan ngaji heula ilmu syariat. Ieu kakarak urang berthoriqoh engke nyaho hinana dunia, engke nyaho riweuhna bermasyarakat. Lain ulah urang urusan masyarakat ketika geus waktuna mah los. Kebun encan atuh bahaya bunuh diri teh mah ngaranna kos kitu. Itu tidak boleh dong bunuh diri, boleh. Nah, eta batak eta kos kitu. Nah, ieu kakarak datang ka waridus sair tinggal engke waridul wisol. Wallahu a'lam bissawab.